لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Puji rawuh syukur urang sanggakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala ku kudroh kalih irodahna urang tiasa patepung lawung pabrok jonghok di ieu patempatan. Ibu miwah bapak rahimakumullah, patula patali upama urang sadayana ngobrolkeun ngababantenkeun ngeunaan kacinta, ya ngobrolkeun ngeunaan kacinta. Keur urang kulon, jadi sarjana-sarjana kulon mah ibu bapak sadayana para panaluntik peneliti di barat, di antawisna kongsinaliti di National Autonomous University of Mexico ngagambarkan isi panalungtikana teh nyeta kacinta teh mua leuwih umurna ti 4 taun. Da bu kumaha teh kacinta hiji jalma ka jalma nu sejente dumasar panalungtikan di para panaluntik peneliti di National Autonomous University of Mexico ngagambarkeun kacinta nu nyangkrung dina emutan dina ingetan hiji jalma teh tilangkung batan 4 taun. Simkuring naros ka ibu sadayana, ibu, ibu-ibu di dieu tos rumah tanggi sabaraha taun? Sabaraha taun bu? 30 tahun dumasar panalungtikan tadi peneliti-peneliti di barat kacinta menyangkrung anu aya di emutan caroge ibu, berarti mung 4 tahun di awal gitu bu. Sabah ada 4 tahun caroge caroge ibu teh temi kacinta dari ka ibu gitu cohagna ma ibu. Kemudian upami tadi di wartosan ku ibu sadayana caroge ibu atanapi ibu-ibu sadayana parantos rumah tanggi laki rabi teh dina jangka waktu 30 tahun sesa 20 genep tahun nama kapaksa gitu nyabunya kesimpulannya teh gitu. Bapak-bapak masyarinya kusabab naon kacinta teh digambarkan ku para peneliti di barat mah nyaeta kacinta anu rio aya dina basis-basis material. Naon maksudna rio jeung aya dina basis-basis material teh nyaeta kacinta nu hubunganana jeung gambaran sawangan hiji caroge atanapi sabalikna hiji istri kacarogena dumasar kana pamenteuna. Aya jarakna ibu bapak kacinta hiji jalma ka jalma nu sejenna. Kadangkala kalan-kalan hiji lalaki nyebut cinta jeung bogoh ka hiji wanoja hiji awewe teh eta aya watesna. Itu matak saur para peneliti di barat teuleuwih batan 4 taun kusabab aya hiji senyawa kimia nu aya dina otak dopamin otak geus 4 taun mah baris leungit eta teh. Eta nu kahiji bu, nu kaduana langkung parah batan nu kahiji justru aya tim riset tim panaluntik anu ayana di University of Pavia di anu aya di Italia ngagambarkeun jeung nyebutkeun yen kacinta nu aya di hiji jalma ka jalma nu sejente eta baris lumangsung
mung sataun sekali deh ibu, mung sataun. Janten tadi digambarkan diwaler ku ibu kali bapak sabara tahun cina rumah tanggi laki rabi teh ustad cina 30 tahun langkung ayah 40 tahun malah mandar ayah 50 tahun eta 50 tahun 48 tahun nah berarti kacinta kapaksa gitu bu cinta nate kapaksa kusabab naon cek maranehanana aya level protein nu aya dina otak nu ngaranna nerve growth factor anu baris leungit sabada sataun kacinta nate baris di naon teh disinglarkeun kana sejen kitu numutkeun ta naon teh dimasar kana keterangan nu tadi teh ya nu mawi manusa mah moal salilana moalana nika cinta manusia nu sejen mah gitu sok taraskeun ka ceroki ibu. Eta teh penelitian, ari penelitian mah dumasar kana keterangan-keterangan nu resmi. Oh, misalkeun jumlah masyarakat di Italia teh kusabab panalungtikeunna aya di Itali, jumlahna teh minangkana mah 10 juta, maka aya istilah sampel. Jadi hasil penelitian mah hasil panalungtikan kadang teu beda jauh jeung kanyataan. Tapi patarosanana nah laras model gitu ibu bapak kacinta teh aya ukuran umurna, aya ukuran jamana, aya ukuran waktuna. Malah mandar tadi cek para panelungtik nu aya di University of Pavia di Italia, cek cinta teh mung nyangkrung di hiji jalmi ka jalmi nu sejen teh ngan samet sataun lilana. Aduh eta teh samporet pisan waktuna. Simkuring pribados rumah tanggi laki rabi sarang bojo geus 5 tahun lilana. Patarosanana simkuring masih nika cinta ka bojo simkuring diwalerna ku masing-masing pribadi. Tapi kenyataanana geuningan henteu kitu dina realitas sabenerna sanajan ieu hasil panalungtikan. Da geuning di Islam kacinta teh henteu ngan sakadar diwates ku masalah material. Henteu lain ngan eta wungkul maksud teh eta nangtukeun masalah material. Numawi aya rumah tangga sataun dua tahun pun tentos papira. Aya nu sataun tos papira. Margi naon margi kacintana parantos singlar. Itu. Dumasar naon dumasar kusabab intina atanapi diantawisna masalah material, masalah ekonomi. Ibu-ibu sadaya, bapak-bapak sadaya rahimakumullah. Gambaran nu kahiji sapertos kitu. Ke kusim kuring ke digambarkeun. Ustad nah leres model kitu, da abdi teh masih bogoh atuh kepun bojo kitu. Da abdi teh masih bogoh kacaroge kepun lanceuk. Nah, cenah cek penelitian tadi mah ngagambarkeun kacinta teh lamun teu leuwih teu 4 taun malah mandar disebabkeun teu leuwih 1 taun nyangkrung dina emutan hiji jalma gitu. Nu kadua ibu keun eta depending heula ge urang wahas, Bu. Nu kadua, Imam Muhammad bin Idris ulama nu sohor margi aki nate jenengan Syafi maka di jenengan anjena teh sohorna kawantarna ku Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i teh nyongcolang pisan lain ngan sakadar dina masalah ilmu pangaweruh keagamaan. Tapi dina basa, dina sastra oge sae. Malah mandar ku hiji ulama kungsi dilebetkeun dina antologi puisi dina antologi syairna dingaranan Diwan Asy-Syafi'i. Dina hiji kitab anu ngaranna Ad-Diwan Asy-Syafi'i, Imam Asy-Syafi'i rahmatullahi alaihi anjeunna nguningakeun wa minal baliyati antuhibba wala yuhibbu man tuhibbuhu.
wa yasuddu anka biwajihi watulihu anha watulihu anta fala tugibbuhu. Jeung ti antara perkara-perkara anu kacida rongkahna, anu kacida gorengna, mangrupakeun musibah anu tumiba ka diri urang sadayana, saur Imam Asy-Syafi'i, anjeun nikacinta ka hiji jalma anu jalma eta teh cinta ka urang. Ya, kieu. Ieu teh disebutna dina basa Arabna al-hubbu min tarfin wahidin. Naon hartina al-hubbu min tarfin wahidin teh? Nyaeta cinta yang bertepuk sebelah tangan, tak gitu Ibu. Aya apa nih ya Imam Syafi'i meninggalkan teh? Tuh ibu-ibu masyarinya, cina ustad kepungkur satu aca nikah kantos bertepuk sebelah tangan abdi bogoh itu hente cina gitu. Saur Imam Asy-Syafi'i malah mandar dina syarahna al-hubbu min tarfin wahidin laisa hubban. Cinta yang bertepuk sebelah tangan itu bukan cinta. Kenapa? Karena cinta itu al-musyarakah wal-mubadalah, di jerona aya saling silih naon? Saling mencintai, silih nikah cinta. Kudu aya timbal balik ibu bapak gitu. Numawi saur Imam Asy-Syafi'i kacida pisan rongkahna musibah anu tumiba saupama anjeun nikah cinta ka hiji jalma anu teresep-resep acan ka urang. Cilaka eta teh kitu saur Imam Asy-Syafi'i teh tong dituluykeun cenah. Tong maksa-maksa bari jeung ka Gusti Allah dina tiap peuting ngadua. Ya Allah, kalaulah dia bukan jodohku, mudah-mudahan dia dinikahkan denganku. Kalaupun tidak bisa, mudah-mudahan diputuskeun jeung kabogohna nikah sareng abdi. Maksa eta mah doa ka Allah Subhanahu wa taala sapertos kitu. Geus atuh teangan nu sejen sigana teu aya deui. Tapi cinta mah tapi teu kitu danya. Naha? Besim kuring kantos. Cinta mah geuningan teu kitu gitu. Aya nu disebut cinta buta, aya dina basa Arabna. Saur Imam Asy-Syafi'i wa yasuddu anka biwajihi. Eta jalma nu dipika cinta ku urang teh manehna teu bogoh ka urang bari jeung benci pisan, ngahalang-halang pisan ka urang bari jeung pamustrunganna saperti kitu. Kalawan pertela biwajihi. Wa tulihu anta fala tugibbuhu. Anak kitu anjeun nalika hayang jeung pogot pisan jeng manehna lalaki rabi tong loba nyorang manehna. Sore Imam Asy-Syafi'i dina diwan Asy-Syafi'i dina syair anu ku anjeuna di damel. Ibu bapa anu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nu kahiji tadi digambarkeun wirehing kacinta teh baris lumangsung, baris aya di hiji jalma ka jalma sejen teh leuwih batan sataun. Aya nu ngeunningakeun 4 taun teh leuwih batang 1 taun teh ku sabab aya hiji senyawa kimia nu ngaranna NFG. NFG, Nerf Growth Factor anu baris leungit sabada 1 taun nalika geus nikah, cenah gitu. Kitu. Anu kadua saur Imam Asy-Syafi'i, lamun urang nikah cinta ka hiji jalma anu jalma eta benci jeung geuleuh pisan ka urang, eta teh mangrupakeun musibah anu kacida rongkahna, musibah anu kacida badagna. Patarosanana ari Allah nikah cinta ka urang kawates ku jalma, ari Allah nikah cinta ka urang kawates ku waktu, teu ibu. Salilana jeung saenang-enang. Henteu ningal kafirna, henteu ningal mukmina, Allah mah ngalungsurkeun kacintana ka sakumna umat manusia atra jeung walatra. Ibu bapa sadayana, patarosanana deui, kumaha timbal balik urang nalika urang meunang kacinta ti Gusti itu. Saking cintana Allah Subhanahu wa taala ka manusia,
anjeuna nguningakeun mantenna ngandika dina surat Al-A'raf ayat 156. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa rahmati wasi'at kullasyai'in. Jeung rahmat kaula ari rahmat teh salah sahiji bentuk cinta gitu. Numawi cinta teh baris ngawengku kana tilu halnya dina pernikahan mah. Naon wae, Bu? Sakinah, mawaddah jeung rahmah nya. Ari kacinta teh ngabengkeut tilu rupa. Sakinah, mawaddah, rahmah gitu. Hartina nalika Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun rahmahna ka urang sadayana, Allah teh henteu ningal. Anjeun takwa, anjeun muslim, anjeun kafir, anjeun wangkelang tek teh teuing bisa ngasaan kacinta kaula sareng Allah teh gitu. Tertolak teh atuh panalitian nu kahiji teh, panalungtikan nu kahiji anu nyebatkeun yen kacinta Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana ieu aya watesna komongan sataun. Ari urang sabada sataun dibabarkeun ku ibu-ibu urang sadayana, urang tiasa hirup kengeng kanikmatan ti Allah nya atuh. Gitu. Tong borah mah urang saur sim kuring sering diuningakeun. Eta aya sato nu ngorondang ngaranna cak-cak, tapi rezekina sato nu hiber. Can kungsi urang nempo igana sugan katempo gitu. Allah teu nyaahkeun eta ka sato nu ngaranna cak-cak kan teu. Paling-paling paeh teh ku sabab kagencet ku panto gitu. Ditolakan ku urang lila heubeul dibuka na eta panto nepikeun ka ngajepat eta tulang iga na paeh tak usaha ku urang eta mah. Tapi kantos urang ningali cak-cak anu dibikeun ka kitu kalaparan sugan da henteu kitu, malah mandar satu-satu sejen mah bayuh-yuh kitu. Ih watu iman rahimakumullah kanya ah Allah nu mangrupakeun bagian tina kacinta Allah di asaan ku satiap makhluk nu aya di alam semesta ieu, lajeng pon pilagi manusia anu hirup dumukna dumasar kana pikiran tamyizna ieu emutanana. Nu kadua, patarosan nu kadua, saur Imam Asy-Syafi'i tadi diuningakeun sakali deui mangrupakeun hal anu rongkah jeung kacida pisan. Naon teh musibahna saupama hiji jalma mika cinta ka jalma anu ceceb ka urang, patarosanana Allah geus mica ka cinta ka urang, tuluy urang kadang ngabangbalerkeun, tapi insyaallah anu sumping ka masjid ieu sadayana mah anu ngadangukeun biasa pangawasan di ieu patempatan ieu teh buktos tina ka cinta urang sadayana ka Allah. Ieu mah nu sanes we obrolkeun nu sanes. Manusa dibere kanikmatan jeung kacinta anu kacida rebona. Nepikeun ka manusa teu kakurangan renghap. Manusa aya kakurangan renghap. Cik nu kubaha ibu nu manusa nu kakurangan renghap. Manusa nu kakurangan oksigen teh nu kumaha eta teh? Kitu. Nepikeun ka oksigen bisa meuli teh. Apa oksigen bisa meuli teh oksigenna tetep eta teh ti Allah. Da meuli nama ka manusia apa nya oksigen, urang ngagala oksigen di rumah sakit ari oksigenna ti saha, ti Allah. Manusia nyayagikeun alat-alatna, bahan-bahan pikeunnyeun alatna ti mana, ti Allah sadayana ge. Urang ngagala oksigen ka saha, ka manusia eta mah. Hartosna nu kumaha nu kakurangan renghap teh, nu kumaha nu kakurangan oksigen teh ibu bapak sadayana, teu aya hiji oge angin parantos pegat nyawana. Sadaya kanikmatanana dipegatkeun. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhiru dzikra hadzimil ladzati, praklobaan ingat pemutus dari kenikmatan naon al maut. Hartina maot teh megatkeun kabeh kanikmatan anu lumangsung di alam dunya nalika jumeneng. Ibu bapa sadayana, tadi saur Imam Syafi'i sakali deui diuningakeun mangrupakeun hal anu rongkah jeung kacida pisan
musibahna nalika mika cinta ka jalma anu mika cicep urang, teu mika cinta ka urang sadayana. Cinta bertepuk sebelah tangan teh eta teh laisa huban, lain cinta anu kitu teh. Tapi Allah urang ngemut teu ka Allah. Apan Allah teu mika cinta ka urang sadayana, tingawitan urang sadayana diurus, diatik, dididik ku sepuh-sepuh urang sadayana, ku guru-guru urang sadayana, lajeng urang sadayana dugikeun ka sepuh kieu. Ieu teh kanikmatan ti Allah, kacinta ti Allah. Ari urang ngemut henteu, atanapi nu sanes ngemut henteu, eta teh kanikmatan eta teh kudu dipulangkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Naon bentukna? Bentukna teh ku ibadah. Salah sawios ibadah sana salianti sholat, sekedap day saum ibu-ibu sadayana, bapak-bapak sadayana, kiam Ramadan, ngaos sapertos kieu ge, ieu teh mangrupakeun ibadah jeung jihad gitu. Jihad fisabilillah teh diantarana tolabul ilmi. Ikhwatu iman rahimakumullah, ieu teh keur kepentingan urang. Coba nya urang teh sholat, zakat, sekedap deui saum, ibadah-ibadah nu sejen, kalebet nyuk curuk ilmu, talabul ilmi dina danget ayeuna, ieu teh lain keur kapentingan Allah. Urang teh sabenerna mah urang teh curang pisan jeung culas jelema teh. Jelema teh culas kacida. Ibadah teh keur kapentingan dirina. Henteu mulangkeun ka cinta Allah salarasna mah sogra. Pemi Allah ngalungsurkeun kanikmatan, sugan urang mulangkeun deui kanikmatan Allah, salarasna mah henteu. Da ibadah ge keur kapentingan urang, sangkan urang bisa meuli tiket asup lolong kerangka sawarga. Asup gerbang sawarga na Allah Subhanahu wa taala. Ari tiket digaleuhna kunaon? Digaleuhna tiket ka sawarga teh ku amal saleh urang sadayana, ibu bapa sadayana. Maka nalika Imam Syafi'i nguningakeun sapertos kitu, simkuring kadang ngemutan, geningan ieu teh kudu dilarapkeun lain ka manusa, tapi hubungan urang sareng Allah. Allah naon teh maparinan kacinta anu kacida rebo jeung luar biasana, tapi urang sadayana kadangkala kalan-kalan mah teu malire kana kacinta Allah. Tah eta teh saur Imam Asy-Syafi'i mah, al-hubbu min tarfin wahid laisa hubban, cinta yang bertepuk sebelah tangan itu bukan kacinta eta teh. Eta ibu bapak sadayana hiji anu kedah kusim kuring diuningakeun. Lajang patarosanana kumaha kacinta Allah atanapi kacinta urang sadayana kedah ngawujud. Kacinta teh kan kudu ngawujud ibu bapak. Lir ibarat murangkalih abdi nyaah ka ibu, bari jeung lamun dititah hese wae hese baleke. Nah kitu teh cinta teh. Da hese kitu ngagambarkeun ka cinta teh teu wujud. Nya murangkali abdi teh nyaah cenah ka ibu teh, lamun ibu dihina ku abdi mah digelutan teh jalma nu ngahinana. Nalika dititah eta ku ibu bapana, nah hese wae. Eh cinta teh nu kitu teh kitu. Dari cinta mah kedah ngawujud. Ngawujud. Teu tamelar ka ibu rama. Kadahna mah tapi kudu sae, kudu hampang birit daria soson-soson nalika ibu rama na marentahkeun hiji perkara. Ikhwatu iman rahimakumullah, dina hiji hal kesim kuring ieu heula milarian heula bentuk kacinta urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Nembe sim kuring lebetkeun ieu materi ngeunaan Ramadan, Ibu. Henteu langkung ti saminggon panginten nya kapayun ieu teh Ramadan teh nya. Ayeuna teh kaping 29 panginten nya. Ping 29. Lamun hilal teu katingal kaping 2 entos saum. Pami hilal tos katingal maka kaping 2 tos saum. Pami hilal teu acan katingal maka dilengkepan dijejegan saum teh kaping 3 berarti gitu. Ikhwatu iman rahimakumullah, di para ulama ngawujudkeun kacinta urang ka Allah teh aya nu disebut taqdimul ahami alal muhimmi.
lebih memprioritaskan hal yang paling urgen. Sekali deui, lebih memprioritaskan hal yang paling urgen, hal yang paling penting. Naon hal anu penting teh? Hal anu penting teh nyaeta adab. Sekali deui, hal anu penting teh adab. Simkuring katos nguningakeun sababaraha sakedik di Cibiuk di lembur Simkuring yen adab teh kacida pisan pentingna. Aya jalma anu boga ilmu kacida luhurna tapi adab ka guru goreng. Teu sakedik urang sadayana ningal nalika geus pinter keblinger. Nalika geus nalika geus cerdas ieu jalma tuluy ngarendahkeun batur, malah mandar teu ngahormat ka guruna, teu sakedik. Hartina adab lebih didahulukan daripada ilmu itu sendiri. Saur Muhammad bin Sirin, salah sawias ulama anu kawentar dina widang hadis, anjeuna nguningakeun kanu yata'allamunal ilma kama yata'allamunal hadya. Yen para ulama mah diajar ilmu teh kanu yata'allamunal hadya kama yata'allamunal ilma. Para ulama nalika diajar adab teh eta sakumaha aranjeunanna diajar ilmu pangaweruhna nyalira. Janten adab anu kahiji nembe diajar ilmuna, diajar usul fikih, diajar tafsir, diajar nahwiyah, diajar balagoh, diajar sorob, diajar matematika, kimia jeung sajabana nu jadi dadasar mah adab. Sawang bayangkeun ku ibu, ibu sarang bapak kagungan murang kali nu cerdas nu pinter ranking hiji tuluy tapi goreng ka indung bapakna henteu hade ka ibu ramana urang teh lain reueus kitu. Nu mawi para ulama mah nu ditekankeun ngeunaan adabna. Malah mandar teu sakedik para ulama nu nguningakeun hal model kitu. Habib bin Syahid kungsi mere wasiat kanu jadi budakna. Saur Habib bin Syahid, ya bunayya ishabil ulama'a wal fuqaha'a. Yeuh anaking poma hidep mah kudu babarengan sasarengan jeung para ulama para fuqaha. Tuluy kumaha wa ta'allam minhum cenah diajar soson-soson jeung daria ka aranjeunanna. Tapi omat cenah lain ngan sakadar diajar, lain ngan sakadar ngaji, lain ngan sakadar nyuk ceruk ilmu, lain ngan sakadar talabul ilmi. Lamun talabul ilmi jeung nyuk ceruk ilmu pikeun meupeuh batur, lain pikeun kabagjaan engke di akhirat, lain keur naon teh kaistimewaan di alam dunya, maka hal nu kitu teh teu perlu. Saur Habib bin Syahid ajeuna nguningakeun wa khud min adabihim. Jeung cokot ku hidep teh ti para ulama adab-adab dina nyuk curuk ilmu na gitana. Hartina adab kacida pisan pentingna. Naha fa inna dalika ahabba ilayya bin kathirin minal hadithi. Aya jalma anu ti isuk-isuk nepi petingna tuluy-tuluyan ngapalkeun hadis kuring mah teu bagja teu reueus kunu kitu. Cenah saur Habib bin Syahid kitu cindak napa panginten ibu bapak sadayana. Naha kusabab aya jalma nu kitu teh lamun misalkeun ngabangbalerkeun jeung mopohokeun kana adabna maka lain kabagjaan. Fa inna dalika ahabba ilayya min katsirin minal haditsi kusabab ngaji kana adab, merhatikeun kana adab, merhatoskeun kana etika lebih aku sukai daripada sekadar hanya menuntut ilmu, mencari hadis kemudian menghafalkannya. Padahal disagedengeun urang ieu teh muncul seueur pasantren tahfid, kelebet pun anak ayeuna nuju disakolakeun di pasantren tahfid sangkan biasa sangkan ilahar kapayuna pun anak nembe 3 taun
ayana di sakola keun di pasantren tahfidz. Keun atuh bapakna mah teu bisa hafid sugan budakna jadi ikhtiar gitu. Tapi sim kuring moal reueus lamun ieu budak geus gedena mah hafid mah hafid. Tapi naudzubillahi min dalik, mudah-mudahan entong sareng alim sim kuring pinter jeung mah pinter tapi nyinglarkeun ngabangbalerkeun kana adab gitu. Adab ka guru, adab ka lanceuk, adab ka sasama, adab ka adi gitu. Adab ka jalma-jalma sabudeureun, goreng adabna teh, maka ieu jalma jalma anu cilaka. Teras-terasan urang sadayana teh kedahna mah ngadua sabab aya nu kudu dileahkeun. Naon? Hate ye. Aduh, abot pisan ngaleahkeun hate mah. Ngajak nguar, nguar ngajak hiji jalma nyukcruk ilmu mah kadang kala bisa nya. Hayu ngaji kadang kala tiasa. Sanajan di awal hungkul tadi saur Kang Tomi ge di awal we cenah rempeg teh engke ka akhir-akhir tekena mah sok kabengbatkeun kunu sejen keun wiyos. Tapi bisa tiasa ngaji mah buat di lemburna, buat di bumina tiasa wae ngawas sapertos kitu. Tapi yang ngaleahkeun mana ngaleburkeun hati aduh kabuatna kacida gitu. Ieu teh sok tumiba sok larap pikeun jalma-jalma anu pinter malah mandar. Ihwatu iman rahimakumullah. Imam Asy-Syafi'i deui ya kantos ditanya. Tah sakedap deui. Imam Asy-Syafi'i deui kantos ditanya. Atuh Imam Asy-Syafi'i mah jalmi nu pinter cerdas kacida. Anjeunna kantos ditaros kieu. Kaifa syahwatu kalil adab? Yeuh Imam, kumaha kamandang kisilah ngeunaan adab? Jeung kumaha kahayang anjeun nalika anjeun ngadangu ngeunaan adab? Saur Imam Asy-Syafi'i, asma'u bil harfi minhu mimma lam asma'hu fatawaddu a'dha'i annalaha asma'an tatana'amu bihi. Saur Imam Asy-Syafi'i walarana, upama kuring nguping hiji hal patula patali sareng adab anu diuningakeun ku hiji ulama rek saha bae dijilna mati mana lain ulama wae malahan bisa jadi adab teh datangna ti sahandapeun bisa jadi adab teh anu nganasehatanana jalma-jalma anu can balik-balik acan umur 10 tahun, umur 8 tahun geus ngabejaan ka urang sadayana. Patula patali masalah adab. Ma, bapa tong ngajarkeun ka abdi ngabohong. Tah eta teh kan ngajarkeun ka urang sadaya ngeunaan adab. Ma, bapa tong ngobrol kasar cenah saur ustad. Ari di tembalna teh ku kolotna teh cicing nyaho naon maneh mah. Geus lepat teu nampi eta ibu ramana teh. Padahal si informasi nu dibejaan budak kanu jadi kolot nama bener larasnya. Nah hati nampak ngaliahkan hati ma abot gitu. Ma, bapak, saur ustad, ala wa kauluzur, ucapan-ucapan wadul teh kedah disinglarkeun. Ari ma jeung bapak kadangkala kapanggih ku ujang sok ngabohong. Cicing nyaho naon ujang padahal isina mah bener naon nu abotna lain nyucruk ilmuna ieu ngaleahkeun hate abot teh ibu bapa sadayana. Ikhwatu iman rahimakumullah, saur Imam Asy-Syafi'i, upama sim kuring ngadangu punten nguping hiji bagian rek datang mati mana bae lain ti ulama ti manusia awam nu biasa nu tara ngaji sekalipun datang masalah adab ka diri sim kuring saolah-olah anggota badan kuring teh hayang jadi ceuli cenah anu ceulina bisa ngasaan kanikmatan kumaha adab eta didugikeun ka kaula cenah ka kuring saur Imam Asy-Syafi'i teh dugikeun ka kituna ditaroskeun deui ka Imam Asy-Syafi'i wa kaifa talabuka bihi ari kitu mah cenah kumaha cenah anjeun kisilah neangan nenek. Saur Imam Asy-Syafi'i,
talabul mar'atil mudillati waladaha walaisa laha ghairuhu. Lir ibarat aya hiji ibu anu boga budak, budakna teh hiji-hijina. Ia murangkali ibu hiji-hiji na teh ical duka kamana. Cik kumaha eusi hate ibuna? Pasti ratug tunggulan, pasti tagiwur, bari jeung ceurik diteteangan ku indungna teh ka mamana. Nah, margi ieu budak kahiji nu paling dipikanya. Budak punten sanes budak kahiji. Budak hiji-hijina nu paling dipikanya. Nalika ical ieu murangkalih bari jeung nangis balilihan ieu ibu teh milarian ieu murangkalih. Diteangan dikotek tak ka mana-mana. Teu aya gitu istilahna mah dihandapkeun kasur diteangan kitu diri ibarat neangan kunci nya urang hilap ya isampuret waktu teh 5 menit deui ya cenah rek asup gawe eta poho kunci di mana tah siga kitu urang teh neangan adab teh kudu siga kitu wah diteangan ka mamana ma kunci teh di mana cenah ujang kunci bapa di mana har teuing ngan bapa nu pohoan kitu nya panyakit lalaki eta siga simkuring tadi ieu iya buku ieu iya. Aduh hilap nyimpen di mana padahal ieu iya teh nyerat materi teh tadi sataecan ka dieu bada magrib simkuring teh disaratkeun hilap nyimpen nah eta mah kapun anak kemana cina buku sor sim kuring teh kapun bojo kemana buku sim kuring tak itu urang teh neangan adat teh kudu siga neangan barang-barang nu leungit lir kunci motor nu leungit sedangkan waktu samporet bayi 5 menit asup gawe tak kudu gitu neangan adat teh teu ibu bapak sadayana sorry Imam Syafi'i teh iwatu iman rahimakumullah. Dua, tadi pasualan kacinta, anu kadua pasualan adabnya tadi teh, nu iya teh, nu katilu orang nincak karena saum. Ari asiam as saum dina bahasa Arab al imsaku anil muftiroti. Non bu, al imsaku anil muftiroti. Nahan tina perkara-perkara nu ngabatalkeun. Keur saum naon wae eta teh nu kahiji nya eta tuang leueut jima tekengeng nyebutnya bapak tekengeng jima margi abot jima mah benten sarang tuang jeung leueut jima mah jima nalika saum sapatemon jima teh nalika saum abot naon abot teh kudu digantianana ku saum deui 2 bulan mutatabi'aini henteu leupas sapoe oge gitu. Bocor sadinten jantenan deui we kudu 2 bulan itu tekengeng upama aya dina waktu saum kajabi wengi uhillalakum lailatas siami rafasu ila nisaikum dimenangkeun gaul sapatemon jeung pamajikan-pamajikan anjeun nalika petingan saumah kengeng naon cukang lantarana ku sabab kapungkur para sahabat boga pamadegan kieu lamun usum Ramadan teh tekengeng campur sareng garwana tekengeng cenah kitu kalebet dina wengi-wengi tekengeng maka lungsur ayat eta teh nuduhkeun campur gaul jeng bojo campur gaul jeng caroge wengi ne gitu sabak da buka mah mangga teh teuing kengeng sabak da sahur adan tali dulu kisamsi meletek panon poe buktina naon meletek panon poe teh ku adan subuh maka tek kengeng haram hukumna ari saum teh nyaeta nahan tilut tina tilu rupa nu tadi teh tuang leut jima sarang bojo atanapi jima sarang caroge tilu hal ieu mangrupakeun
lengkapna ibadah saum ibu bapak sadayana. Lamun geus nyampurnakeun tina tilu rupa ieu, maka saum urang secara hukumah tos rengse. Saum urang secara hukumah parantos kalaksana. Patarosanana. Saum mah kalaksana. Ari penten ti Allah kumaha gitu. Ini aya budak ngilu ujian. Ujian mah ngilmiluan. Datang jam 7 peti ya puntah. Jam 7 enjing-enjing keluar jam 10. Tabuh 10 gitu, tabuh 10 siang. Rengse ujian mah ibu bapak henteu telat. Siga urang sahurna tabuh sakieu, bukana tabuh sakieu, henteu jima, henteu leut, henteu tuang. Lulus teu ujianna cantang tu. Ieu nu nangtukeun adab. Saur Rasulullah dina riwayat Bukhari, di antawis adab dina saum teh, man lam yada qaula zur wal amala bihi falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syarabahu. Sing saha aya jalma anu can bisa ninggalkeun qauluzur, ucapan wadul, ucapan anu teperlu bari jeung ieu teh di aya-aya, wal amala bihi tuluy diamalkeun ucapanna teh. Wah, sono bapak mah padahal teu kitu carita asli nama ditambahan sakedik eta teh ditambihan ku eta jalma keur saum. Saur Allah espun dan saur Rasulullah falaisa lillahi hajatun fi an yada atawa amahu wa syarabahu. Kieu cindakna mah Allah mah teu perlu saumna urang. Ibu bapak sadayana, lamun ngan sakadar ngabatalkeun kewajiban urang mah tos cumpon. Nah, tos cumpon margi sauma liduluki syamsi ila gua sakilail waktuna tina meletek panon poe nepikeun kasurup panon poe tina subuh waktu subuh dugikeun ka magrib waktuna mah cumpon. Kalaksana henteu dina aturanana, kalaksana dina aturanana, henteu jima, henteu tuang, henteu leueut, tapi patarosanana lulus moal. Lir ibarat murang kalih nu tadi angkat ti bumi lebat ka sakola jam 7 teras rengse ujian tembus 10 penten ti guruna kumaha ibu bapak. Urang nalika saum sakedap deui penten ti Allah kumaha gitu. Maksud sim kuring muningakeun model kieu ieu teh contoh qauluzur, ucapan-ucapan nu teperlu jeung di aya-aya nalika saum eta teh ngalagokeun saum urang. Sigaya nu Jumatan darawe dina Jumatan ibu bapak utamina bapak panginten dina Jumatan nalika imam khutbah naon nu tekengeng ngobrol ari kawajiban Jumatna mah tos kacumpon. Tapi upama ngobrol sakecap weh kababaturanana fakod lago, maka Jumatanana logo penteuna nol, lebar urang teh. Hanas urang teh Jumatan pameget utamina barejeng tunduh-tunduh ge nya dipaksakeun ngobrol sing horeng penteuna nol ti Allah. Malah mandar saur Rasulullah walladzi yaqulu lahu ansit jempe-jempe ngucapkeun jempe wae teu meunang eta teh. Lago Jumatana nya mangga teh teuing eta mah urusan masing-masing. Ngan lago Jumatanana ari lago teh bahasa Sunda nama nol penteuna. Hanas urang urang teh nyabna teh nyinglarkeun ka hayang tuang, nyinglarkeun ka hayang leueut, nyinglarkeun ka harayang sapatemon jeung bojo atanapi caroge. Lila langkung ti 12 jam, 30 dinten atanapi 28 dinten. Lami lami eta teh. Tapi nalika di jerona teu diwangun ku adab. Naon diantos adab teh? Diantarana nyarita wadul, nyarita goreng, tetempuan kudu dijaga. Teh teh adab, adab saum teh. Maka saum urang teh bari selago. Mudah-mudahan urang sadayana mah
diatik dididiknya orang teh tos satahun pangintan kang teminya dina pangawasan ieu teh mudah-mudahan kalatih urang mayunan Ramadan. Ramadan masim kucau numutkeun sim kuring ieu teh sanes bulana latihan sanes. Ibu bapak, Ramadan itu bukan syahrut tarbiyah numutkeun sim kuring. Ieu dumasar keterangan pun guru al-ustad Eka Permana Habibillah Allahu Yarham. Anjeunna nguningakeun 11 bulan di luar Ramadan teh lain sabulan Ramadan teh lain bulan tarbiyah, bulan pendidikan. Sanes. Urang mah justru dididikna 11 bulan. Sakali deui. Urang mah dididikna 11 bulan. Ayana ai bulan Ramadan bulan naon? Bulan Ramadan mah syahrul imtihan. Bulana ujian. Nalika urang sadayana geus dididik 11 bulan diuji nate dina Ramadan. Urang sadayana dilaharkeun dibiasakeun ngaos di patempatan di masjid ieu dididik salami ieu sataun ieu sangkan mayunan syahrul imtihan sangkan mayunan bulan ujian nyaeta bulan Ramadan cik lulus teu diajar salila ieu salila 11 bulan sareng Kang Ihsan sareng Ustad Deni sareng Ustad Alfi teh lulus teu sareng asatid sanes teh lulus teu engke dina Ramadan. Haban we ku urang mah dianggap Ramadan teh bulan tarbiyah, bulan pendidikan. Pendidikan mah 11 bulan satu acana. Sangkan urang sadayana soson-soson jeung daria dina syahrul imtihan, bulan Ramadanana gitu. Ikhwatul iman rahimakumullah, tadi tilu hal, tilu rupa nu kusim kuring diuningakeun. Nu kahiji nyaeta kacinta Allah ka urang mah teu aya kendatna, teu aya saepna, teu aya rengsekna, teu aya suwungna. Maka urang sadayana kudu mulangkeun kacinta eta ka Allah Subhanahu wa taala keur kanikmatan urang sadayana keneh engke di akhirat jaga nyaeta ku saum Ramadan. Saum Ramadan teh tong diemutan ikhtiar dina minuhan rutinitas. Aduh, lebar. Ngan sakada rutinitas mah lebar. Pinuhan ku hal-hal nu mangpaat. Mudah-mudahan Ramadan anu sakedap deui kurang kapayunan janten Ramadan anu luar biasa kangge urang sadayana sareng jadi tempat sareng waktos kangge mupus dosa urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.